50 genep pangungsi musibah Tanu Urug sawatara waktu katempernakeun di Kabupaten Cianjur kakonfirmasi positif COVID-19 dumasar kana hasil swab antigen. Eta kasus klaster pangungsian teh diungkulan ku Satgas Gugus Tugas Kecamatan Cibabar Kabupaten Cianjur. Reana 50 genep warga nu ngarungsi tina musibah Tanu Urug di Desa Cibokor, Kecamatan Cibabar, Kabupaten Cianjur, dicindekeun positif COVID-19 dumasar kana hasil swab antigen. Eta jumlah sakitu teh dierong bakal nambahan lantaran kiwari jumlah total nu ngarungsi di tilu posko pangungsian teh katiti 300 urang ngawengku barudak, nu geus sawawa jeung lansia. Tina total jumlah nungungsi kakara 87 urang anu geus di swab tes antigen. 50 genep diantarana kakonfirmasi positif COVID-19. Camat Cibabar nembrakeun kasus klaster pangungsian mimiti karandapan satutas ayana salasa urang pangungsi anu gering. Nalika di swab antigen, eta pasien teh dicindekeun reaktif COVID-19. Satuluyna pihakna ngalakonan rapid antigen ka sakumna nu ngarungsi. Tina jumlah sakum nanu ngarungsi di salah sahiji posko, aya 50 genep urang, anu kakonfirmasi positif COVID-19, dumasar karena hasil rapid antigen. Kami menerima laporan adanya seorang warga pengungsi yang mengalami gejala anosmia. Tim kemudian bergerak cepat dengan memfasilitasi warga tersebut untuk dilakukan rapid antigen di Puskesmas Cibabar. Berdasarkan rapid antigen, terdapat tanda-tanda reaktif hasilnya. Kemudian tim langsung melaksanakan pemeriksaan secara massal kepada seluruh pengungsi yang ada di lokasi pengungsian. Dari 97 orang, memang terdapat 56 pengungsi. Tapi kah kiwari pihakna geus ngalakonan tarekah misah-misahkeun pangungsi anu kakonfirmasi jeung anu negatif COVID-19. Pihakna oge bakal ngalakonan rapat koordinasi darurat pikeun ngungkulan eta pasoalan. Jumlah kakonfirmasina eta nu ngarungsi teh dierong bakal nambahan lantaran nalika ngalakonan swab antigen sawatara nungungsi keur suwung di tempatna ukituna pihakna bakal mapageun nu ngarungsi pikeun dipariksa kasehatan sacara hambalan. Tepi kakiwari kasus sumebarna sasalad kanu keur ngarungsi teh keur diungkulan ku Satgas Gugus Tugas Kecamatan Cibabar. Lian ti kitu sumber tatalepana eta kasus klaster pengungsi teh masih dina panalungtikan petugas. Heri Setiawan, Bandung TV.